Aduh, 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 aduh. Pamajikanna geus ngojek geus neangan duit pikeun kebutuhan keluar. Salakina teu gawe kalah salingkuh si kumaha deh eta. Itu ararasup akal lucu. Aduh, kok ribut di pom bensin gitu. Non ieu. Betulin lampu dulu, bautnya copot. Terima kasih, salam semangat. Masih maksudnya? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hey yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube Mang Topret Prepet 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 channel. Sanajan ngajerit maratan langit kocak maratan jagat tujuh turunan tujuh tanjakan puyuh buntutan orai tak-takan tuwung kebo di sletingan. Kumaha para wargiku tercinta kalian semuanya, bapak, ibu, ece, amang, adik-adikku semuanya sararehat itu sehat. Alhamdulillah ya, mudah-mudahan anjeun sadaya cing sararehat, panjang umur, dipasihan rezeki anu halal, anu berkah, anu berlimpah. Mudah-mudahan oge cing dilancarkan segala urusan anak dunia sareng akhiratna, mudah-mudahan oge cing arageng milik nanya. Amin amin ya Allah ya robbal alamin. Seperti biasa ya para wargiku tercinta, ayeuna Mang Topret akan mereaction video laginya, video-video unik pastinya, video-video viral pastinya yang sedang hit dan juga lucu menghibur kita semua. Oke, kepada para wargiku tercinta, sakirana engke senang karena konten Mang Topret, silahkan untuk klik tombol subscribe nanya, tong hilap oge di like videona, terus komen ya, komen naon bae geus, komen naon bae nya. Oke lah para wargiku tercinta, tanpa perlu berlama-lama kita langsung mulai saja ke video yang pertama. Let's go, let's go. Non iya, istri lagi ngojek pergoki suami selingkuh boncengin cewek lain di SPBU. Aduh. Aduh, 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 aduh. Diudag-udag hu. Aduh, ribut euy eta di pom bensin. Pasea. Pasea. Aduh. Pasea. Maksudnya ya. Istri ngojek, pamajikan ngojek. Salaki salingkuh. Anu pamajikan ngojek berarti salakina teu usaha, teu dek usaha, teu dek magawe atau teu dek bertanggung jawab ya. Karena bertanggung jawaban manehna sebagai seorang salaki. Kumaha deh iya tuh. Akhirnya meureun pamajikan terpaksa ngojeknya pikeun pangabutuh keluarga kitunya. Pamajikan geus ngojek geus neangan duit pikeun kebutuhan keluar. Salakina teu gawe kalah salingkuh si kumaha deh eta. Itu ararasup akal lucu. Aduh, kok ribut di pom bensin gitu. Lain gelo sih kana salakina hu gelo. Teu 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 boga adab heuh salakina meuni kabina-bina teuing ayeuna kieu ceu ayeuna kieu. Mun misalkan ece ece jadi ieu si ibu ieu, apa yang akan ece rasakan coba? Apa yang akan ece rasakan? Nyeri hate meureun nya. Nyeri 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 moal beunang di umbaran. Huh. Kudu nama ieu si ibu kudu nama tadi mun nempo ieu ngergok salakina di pom bensin kudu nama tong diudag-udag tong di hajaran tong dihanteman ulah kudu nama si ibu teh uih karompok antosan salakina dirompoknya kemu salakina antos datang, suamiku tercinta sudah datang, mau capek ya habis kerja, duduk dulu cintaku, duduk dulu, ngopi yang jieunkeun kopi, jieunkeun kopi Kapal Api berean gulana 2 sendok teh jeung 2 sendok racun tikus, racun tikus abrukan kopi abruk kuduk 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 cai panas kuduk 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 sodor kedak salakina ieu kakandaku tercinta ngopi dulu diinum ku salakina modal modal sekalian aing mah huh. Modal sekalian cek hati huh. Ya ampun bae. Aduh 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 aing. Beuki gelo dunia. Bisa next ah. Non iya. Auto shock banget pemilik rumah temukan tamu tak diundang tidur di kamar. Aduh. Iya itu. Ih. Saha eta Ece? Teh budak teh main asup bae ka kamar ka imah jalma sih kumaha? Bari jeung gogoleran. Ya eta dina kasur meuni ku nikmat. Asa imah sorangan. Gelo sih jadi budak teh huh. Main asup bae ka imah batur rojol. Terus gogoleran kana kamar. Kayaknya kan gelo ieu mah budak teh. Ampun, mereka kami. Hah. Loba saran sama sararowak ieu mah ya. Eta dina luhureun ieu naon ngaranna luhureun di nempel dina tembok teh bedil teh fungsina jeung naon si Ece teh bedil wae ya dibedil cokot bedil bedil gitu huh. Asa kanyun tadi bedil bedil gitu huh. Ampun ieu mah. Next lah. Non ieu. Betulin lampu dulu, bautnya copot. Terima kasih, salam semangat. Masih maksudnya? Betulin lampu dulu, bautnya copot. Enggeus, kan gitu unggul enggeus. Abah. Betulin lampu dulu, bautnya copot. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih, sama-sama. Suka teh. Ya dari satu belajar ngeblok tak kumaha si Abah teh. Singkat pisan video teh. Adi epe-epe. Aing jadi ngahuleng. Jadi next wae. Aing, wah, aduh, aing aya wae. Ieu si Abah, Abah sah, Abah sah ieu. Nun ieu. Aduh. Aduh. Eta kelekna bau si pamajikan anak kuat ka sesek napas gitu ye ece. Aduh. Oh, dari lila-lila mah mah we aduh kelekna bau ya sigana aduh mereka sesek napas sigana nya eta si ece sigana koma aduh eta. Huh, kebayang ho mauna ho aduh ampun bae aing mah. Geus ah, next ah. Nun ieu POV hari pertama buka cadar untuk menghidupi anak-anak. Bismillah, Aduh. saya buka karena Allah. Saya pakai karena Allah, saya buka karena Allah untuk menghidupi anak-anak saya. Bismillah. Apa jadi ngelel-ngelel gitu eta si ibu. Sia sapi kan gigituan geuning si ibu. Ibu naon ibu sariawan. Si ibu sariawan sih. Ih. Palingan ditutup eta beungeutna. Ternyata mun dibuka kuring ngelel-ngelel gitu sih sapi di. Tutup deui ya ibu, ibu tutup deui ya. Pada kabahayakeun dibuka mah. Tutup deui nya. Sugan derek geulis dibuka teh wah pepesona wah. Pok deh geuning kalah ka kelel ya ampun di si ibu aduh ibu mereka bila bayar saya ayo ayo aduh. Iya, kejadian bapak ini coba permainan memanah di mall dengan optimis. Endingnya kumaha tuh endingnya? Serius? Aduh. Anjing si teteh, nah anu dipanah. Wah, budak kana sih kayak pak blender. Bapak, ada di tempat-tempat kuring ini asa serius pisan si bapak euceu. Gimana kacamata rapi gayana geus siga kieu tah, siga pemanah handal. Perawas diesotkeun budak anu sirah sih kumaha deh bapak. Dikabina-bina teuing si bapak. Snack ah. Oke para wargiku tercinta, mungkin sakitu we nya video reaction pada kali ini ya. Mudah-mudahan para wargi tercinta sadayana panjang umur dan sehat selalu ya. Sim kuring tos capek nya, tos capek, hayang istirahat. Jadi para wargi, hatur nuhun ya anu tos nonton nya. Hampura aya bisi aya omongan Mang Tobrat anu tidak enak di hatinya, anu ngabentar kana utara, ngabentur kana tuur nya, dari kalian di korong ngabugel kana hulu angen unek-unek kana pentil susu. Nyuhunkeun dihapunten anu ageng-ageng nanya. Yantos wargi, sehat-sehat dan jangan lupa bahagia. Assalamualaikum.